wabarakatuh. Abdi sareng rerencangan abdi bade ngalakonan wawancara di sakola. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi sareng rerencangan bade naroskeun ka tukang SPG. Nama amang saha? Tadi gue bingung kalau diri kita sampai gue ini masih ada. Aneh siapa siapa. Tapi aing kalau ada masih ada story. Kita naik gue, lu tau gak? Bang Winda kalau nggak salah berapa ya? Ide nama kapungkur sareng rerencangan. Kumaha damel es doger teh, damel es doger teh tina es diserut ah sareng kalapa atau gula. Oh nya, Mang. Nuhun nya. Sami-sami. Sekian tugas wawancara bahasa Sunda dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.